Ujang nu dipikanya dangukeun papatah Abah ngarah ujang hade lampah ceuk tabe atur tareka. Ujang ulah loba tingkah lamun hirup hayang berkah loba pasrah jeung qanaah tungkul dirah rendamana. Ngarah ujang cager bager laku lampah bener pinter sok najan loba kapeuheur kaimanan tetep angger. Ujang kudu loba zikir saluyur rasa jeung fikir ngarah hirup moal jalir sok najan nasib keur fakir. Turutkeun dawuh ulama sing taluka ibu rama oge sing bisa ngaraksa ka agama jeung nagara.